Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah tawassalna billah, bismillah tawakkalna billah, bismillah amanna billah wa man yu'min billah la khaufun 'alaihim, bismillah ma sya'allah la yazuqul khaira illallah, bismillah ma sya'allah la yasbiqus su'a illallah, bismillah ma sya'allah ma kana min ni'matin faminallah. Bismillah masya Allah, masya Allah, masya Allah, la hawla wa la quwwata illa billah. Bismillah taqulu alaikum antumun naru wa ana ma'u kutufiukum bi qudratillah wallahu ghalibun ala amrihi walakinna al-nasa la ya'lamun. Bismillah alhamdulillah al-khairu wa syarru bi masyiatillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa mawala ila yaumil qiyamah. Amma ba'du ayat tahiyah. Allahumma nafsi mu'minatan tu'minu bi liqa'ika wa tarda bi qadaika wa taqna'u bi aqdaika. Allahumma alim lisani bi dhikrika wa qalbi bi khashyatika wa sirri bi ta'atik. Allahumma ya man bi yadihi aqalul khairi kullih wa ilayhi yaljul amru kulluh nas'aluka al-khaira kulluh wa na'udzu bika minasy syarri kullih ya Fattahu ya Alim iftah 'alaina fathan qariba amin. Ya Fattahu ya Alim iftah 'alaina fathan mubina. Ya Fattahu ya Alim iftah 'alaina futuhal 'arifin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Pangatur waktu pangjajab acara anu kusim kuing dihormat. Oke hadratul mukarramin wal muhtaramin al mubajjalin payunan sadayana jajaran reng-rengan para alim ulama asatidah para ajengan para kiai tukang ngawurukan masyarakat ngawurukan minggonan tukang imaman di masjid tukang adzan tukang qomat tukang pujian di tiap-tiap masjid khususnya sadayana al mukarram kasepuhan rieu Kampung Sukasirna sok leungit tadi gitu. Sukasirna desa Pangadegan urang melakukan mudah-mudahan sadayana para alim ulama para ustad guru-guru di dieu di Kampung Sukasirna ieu umumna di ieu desa Pangadegan sing paos siswa sehat walafiat lan ulang istiqomah amin ya Allah ya rabbal. Margi ulama adalah pakud dunia, ulama ustad adalah pakud dunia. Ketika pakud dunia na pasti aya, waduh bahaya kata dunia bakal pinuh dengan berbagai macam bencana dan musibah. Maka orang doakeun sadayana guru-guru urang para ajengan para kiai di desa Sukasirna desa Pangadegan sing paus siswa sehat walafiat oge langkung istiqomah supados nyandak ieu desa Pangadegan laras-laras janten baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur dina jalur qadiyah mujabah kuliah amin ya Allah ya rabbal alamin. Oge anu sanes kanten kusim kuring dipihormat ka payuneun Bapak Kepala Desa Pangadegan sareng sadaya reng-renganana panginten aya MUI na aya Kepala Karang Tarunana naon deui Rupi-rupi pokoknya nama Bapak Lurah sarang sadaya reng-renganana kum sadayana Bapak RW Bapak RT ibu-ibu bapak-bapak para pemuda para pemudi santriawan santriayak sadayana kum anu sami hadir hampak merbayak sadaya mahfalah anu mulia. Hadirin hadirat hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Ladies and gentlemen, let me pray to Allah to have this blessing us all the nice, special iman and Islam.
Salawat and salam let give al Prophet Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi with his friend, family and all followers him until the ending of the world. Wajib ngerti terus ya. Sarua aing teu ngarti. Dan baik terus kieu penting gaya. Biasanya para wargi sadaya ngaos ka daerah Pakidulan hapuntennya da kanggo Cianjur Utara nu namina Jampang eta alam bil golabah wa qad yasiru alaman bil golabah mudhafun aw masubul karaqobah cekal pihana tiang ditaglidkeun Jampang teh belah mana sih cek urang Cianjur kaler mah nu ngaran Jampang pokokna we tiap-tiap daerah rek kampung rek desa rek kecamatan beh ditueun Cibeber beh di Sukanagara Jampang we disebutna tah pabrik teh jalan butut asal aja aing ngawa aduh pasti biasa nu pamingaos di Pakidulan daerah Jampang biasa mah jam 11 teh karek naik biasa tapi barang kadieu mah aneh karek datang aing karek nyengekeun odawan goblok bisa manggil teu kira-kira kopi ge cadi oh ya udah we tapi bismillah Allahu akbar dapat tinggulah dia itu. Allahu akbar. Oh berarti secara dilalah mutabakoh ini bukan hanya tadumunnya, bukan hanya iltizamiyah, bukan hanya korenah ma'nawiyah tapi nalafdiyah ya. Bahwa berarti nuduhkeun di desa Sukasirna pengajian kalalila taran pika peuting leres cing kudu akur heula ayeuna ngaji hayang beresna hoyong jam sabaraha jam 2 cager kan kasih panjuri gimana sih lain eta jam 2 kira-kira dari ngaji mah jatah sim kuring sajam we pokona mah hampuranya sajam we ngaji mah teu kudu panjang-panjang leres kan Kang Paldi tepokeun jam ayeuna jam 9:30 lebih 5 tadi hitung ku aing lebih 5 menit berarti lamun beresna kudu jam 10:30 lamun 10:30 can anggeus berarti eta keur lembur eta loba siap lembur siap saberesna welahnya ngajina sabeakna kopi tah kopi biak geus perun pokona kamu yang ku susu hari ini cap ketang ya lal watan ya lal watan ya lal watan hubbul watan minal iman wala takum minal hirman innahu alal watan Indonesia biladi anta kullu layyatika yauman qami hayya qahimana pusaka hati wahai tanah airku cintamu dalam imanku jangan harangkan nasibku bangkitlah hai bangsaku Indonesia negeriku engkau panji martabatku siapa datang mengancammu kan binasa di bawah durimu siapa datang mengancammu kan binasa di bawah durimu arapal itu laguna nah garawul pisan ieu salawat naon apa hah nah nagali besok kurang salawatan heula ya Rabbi bil Mustafa
Sholawat sinergi sareng peringatan hari lahirna baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Urang langsung baik kana pangaosanana margi moal lamit ya. 10:30 beres. Kajabala meleuwih ngalembur. Sejarah mencatat di mana ada satu makhluk Allah. Dia makhluk Allah, bisa dikatakan makhluk yang hebat, luar biasa, yang bernama Iblis. Apal Iblis? Iblis, rajana setan, rajana jin, rajana jurig, rajana orowodol, rajana kuntilanak, rajana buta hejo, buta hidung, raja jurig. Iblis, Iblis makhluk Allah yang hebat. Iblis, Bapak Ibu, sebelum namanya Iblis adalah bernama Azazil. Bahkan Iblis luar biasa ibadah ka Gusti Allah. Tidak ada satu tempat pun yang diinjak oleh kaki Iblis kecuali Iblis pasti melaksanakan sujud kepada Allah. Salengkah suku Iblis diinjak hiji tempat, di tempat ieu alam dunia pasti Iblis sujud ka Gusti Allah. Teu sakedeung, paling sakedeung 100 tahun sujudna. Tidak ada satu tempat pun yang diinjak oleh kaki Iblis, baik di bumi maupun di langit, dimanapun, kecuali Iblis sujud kepada Allah. Sakedeung sujud nage paling sakedeung 100 tahun. Urang pernah teh sujud lillah. Roboro. Lamun santri pernah ijazah hiji albiah, aya kabiah sujud asa nolol pan teh. Keserudat lihat kena sirah. Iya mah 100 tahun Iblis sujud. Di langit kahiji 1000 tahun, langit kedua 1000 tahun sujud ka Gusti Allah. Dugi ka ieu Iblis ketika masih bernama Azazil, diberi gelar, diberi lakab, diberi pangkat abid, sajid, roki, syakir, luar biasa. Bahkan saking kehebat-hebatna Iblis Azazil, dia pernah menjadi imam malaikat di Arasy. Iblis ketika bernama Azazil, dia pernah menjadi panglimanya malaikat. Luar biasa Iblis. Oke, Iblis saking hebat-hebatnya, luar biasa. Tidak pernah Iblis meneteskan air mata. Iblis dia tidak pernah meneteskan air mata, dia tidak pernah menangis, tidak pernah cerik. Dang ewa atuh pada kudu gagah mewek, pamuda gagah anjir, gondrong, abos telak, kenapa film India mewek? Cerik. Aya pamuda kabogona teh kawin batur male. Lemah goblok. Lain pengalaman balai. Mohon maaf. Bukan sombong. Sim kuring teu pernah diputuskeun ka awewe.
Mun aing pernah mutus ke Masya Allah. Teu pernah mewek iblis mah. Orang gagal gitu loh. Maknya nu gagal mewek ngewa teh artis pisan teh alih atuh. Saga alitihan garorong paduan mewek. Beda dipuruskeun ku kabogohna. Tapi memang sih cerik nangis meneteskan air mata itu manusiawi. Apalagi ketika ditolak cinta wajar deh, wajar. Diputuskan cinta cerik wajar deh, wajar. Putus cinta sakit rasanya hingga terasa kesumsum jiwa. Apalagi cinta pertama membuat hidup jadi merana. Putus cinta soal biasa antara kita para remaja. Jangan sampai berputus asa, bacalah Quran pengobat jiwa. Putus cinta lain mewek goblok baca Quran sia. Geus beres baca Quran bacakeun wa qala Yusuf li abihi eta. Taikeun ku hiji magrib beunang. Iblis dia tidak pernah nangis. Iblis tidak pernah meneteskan air mata. Gagal iblis. Tapi sejarah mencatat iblis ternyata pernah menangis. Bahkan menangisnya iblis luar biasa. Cerita iblis pernah cerik iblis. Guguakan. Dugi kata ngajerit malapan langit wajah malapan jaga kata iblis. Sebagaimana diabadikan dalam keterangan oleh Al-Imam Al-Hafidh Imam Ibnu Katsir. Imam Ibnu Katsir ulama kaliber internasional, ulama anu hebat. Beliau pernah mencatat dalam salah satu kitabnya yang bernama Kitab Al-Bidayah wan Nihayah, juz 2 halaman 326. Boga kitabna meuli ka toko beusi ka ditu. Apa teh? Dina Kitab Al-Bidayah wan Nihayah, Imam juz 2 sahifah 326, Imam Ibnu Katsir mencatatkan salah satu sejarah bahwa inna iblis ron arba'arnatin, iblis makhluk hebat ternyata pernah meneteskan air mata, pernah menangis, pernah mewek, gogowakan mereka. Wah, jauh tuh eta mesti pernah cerik iblis. Oh jadi sagagah-gagahna iblis pernah cerik. Ngan Masya Allah tabarakallah cerikna iblis tepas. Henteu balagoh cerikna iblis. Sabab cerikna iblis gogoakan iblis ngadukur 4 kali satungtung hirup iblis. Hirup manehanana ngadukur pernah 4 kali cerik. Nu kahiji al-awwal hina lu'ina, ketika iblis dilaknat ku Gusti Allah. Ketika iblis dilaknat ku Gusti Allah, iblis cerik gogoakan. Gusti ampun, Gusti abdi dilaknat ku Gusti. Naon dilaknat teh al-bu'du min rahmatillah, dijauhkeun tina rahmatna Allah. Cerik iblis pedah naon iblis make jeung dilaknat dugi ka asal ngaran Azazil, panglima malaikat, ganti ngaran jadi iblis. Iblis teh hartina anu sok nyalirukeun, anu sok nipu. Pedah harita iblis nu matak dilaknat ku Gusti Allah, nolak karena perintah Allah sujud ka Nabi Adam. Cek Allah hai malaikat termasuk anjeun hai Azazil, anjeun sujud ka Nabi Adam, tapi na aba wastakbar
wa kana minal kafirin. Dadaikeun sujud iblis dilaknat ku Gusti Allah. Ketika iblis dilaknat, iblis jeuri gogowakan. Bahkan ketika iblis dilaknat dikerasakeun ku Allah robah wujudna Pak. Robah fisikna. Ketika ajajil keneh ngaranna sebelum dilaknat ka iblis, bentuk tubuhna pikarasakeun. Untuk pikasieun pikarasakeun istuna kaset mun kaset teh mah. Tapi disaprak dilaknat eta iblis, ganti wujudna menjadi makhluk yang menyeramkan. Matak bujeng-bujeng ngagambarkeun iblis, ngagambarkeun jin, ngagambarkeun jurik oge sok pikasieun geuningan. Komo ye iblis. Nu mana dina kitab Syamsul Ma'arif Syekh Imam Ali Al-Buni nyarioskeun bahwa ciri bentuk jin hayang apal teh bentuk jin? Bentuk jin nyaeta aksul basar. Jin teh sabalikna manusia. Lamun manusia galibna panon 2, jin mah hiji, jin mah 3, 10, sawak-awak mata hungkul, jin eta. Galibna jelema ceulina sakieu model kieu. Jin mah panjang, para tepikatan aya nu kitu. Jin mah aksul basar sabalikna manusia. Galibna manusia aya bukan dina huluna. Jin mah botak berarti. Mohon maaf yang botak, mohon maaf. Mata pantas sunat pakai cincin. Sunat panganggo cincin kade pakai cincin dina leungeun. Kade eta leungeun tong jadi suku eta. Cincinan. Ngan kade ketika nganggo cincin niatan ngalaksanakeun pasunatan ibadah teu karasa eta teh. Waris ya modal kayak hikmah sunat pakai cincin naon lumayan diantara hikmahna nying sieun jin sieun diteke pedabotan teh galibna jelema kumaha mun lalaki buukna kana jin gondrong jin unggul gitu jadi jin aksul basar. Ketika iblis dilaknat ku Gusti Allah, iblis ceurik gogoakan, bahkan dugi ka langsung robah wujudna oge, robah sakalna oge, tina asal pikarasakeun jadi pikasieun. Hiji eta. Nu kadua, wasani nomor kadua iblis pernah ceurik gogoakan teh wahina uhbita. Ketika iblis diusir ku Gusti Allah, kudu keluar di surga, turun ke alam dunia. Diabarikeun ku Allah, qala fakhruj minha fa innaka rajim wa inna 'alaika la'nata ila yaumiddin. Al-Hijr ayat 34 35. Qala fakhruj minha fa innaka rajim wa inna 'alaika la'nata ila yaumiddin. Iblis keluar siap di surga buruk. Sabab sia jadi makhluk kamu dilaknat ku Gusti Allah. Para ketika kiamat laknat Allah nepel di anjeun. Keluar sia buruk. Ketika iblis diusir ku Gusti Allah di surga, waduh ceurik ngagoa. Nah anu ngaran diusir atuh repot. Komo ye diusir di surgana Allah. Kamana lompatna iblis nalika diusir? Lompatna iblis disebutkeun di riwayat anu sahih di surga teh lompat ke alam dunia, planet bumi, saplanet jeung urang. Depan ayam Merkurius, Venus, Bumi, Mars, Jupiter, Saturnus, Uranus, dan Pluto. Di planet bumi akur jeung urang. Di mana ngajadona? Di laut. Di laut lompatna iblis teh Pak. Kerajaan terbesar setan adalah di laut. Bahkan numutkeun memang dia secara eksplisit tidak ada satu keterangan di laut mana, di laut Cidaun, di laut mana. Kan ningali riwayat anu seseueun nyarioskeun adalah di segitiga Bermuda. Maka lamun ningali aneh banyak segitiga Bermuda mah tengah-tengah laut tapi aya segitiga kitu. Sudah banyak kapal yang menjadi korban di sana. Tah lamun tukang nguseup, aya tukang nguseup
Lamun jago sia nguseup, tong nguseup ka jangarin sia. Pamanakah ketika bermuda kan itu. Nguseup iblis sakalian tong kagok. Diusir iblis ku Gusti Allah di surga, ceurik kata iblis. Ceurik. Dua. Wasalis itu nomor katilu. Iblis makhluk gagah tapi pernah ciri kegowakan adalah ayo penimbangan. Wasalisu hina wulida Rasulullah sallallahu alaihi. Iblis menangis luar biasa ketika baginda Rasulullah dilahirkan ke alam dunia. Cerik Pak iblis. Iblis cerik ketika lahirnya Rasul lain pada bunga. Tapi cerik iblis bahaya, musibah terbesar. Bahkan cerita iblis ketika lahir Rasul lebih banget daripada ketika dilarang Gusti Allah. Ketika Kanjeng Rasul lahir, iblis cerik, pedah musibah, bahaya, bencana, bete, galau iblis, galau. Ngadenge Kanjeng Rasul lahir teh galau, iblis mah. Ketika ngadenge rek aya peringatan muludan teh iblis nah galau. Ketika aya panitia muludan datang ka imah iblis rek meda sumbangan keur muludan teh galau iblis. Iblis juri begitu teh wae. Galau iblis teu hayang ngadenge muludan. Iblis luar biasa. Nomor keempat, iblis pernah menangis. Wahina unzilatil Fatihah. Ketika surah Al-Fatihah dilungsurkeun diwahyukeun ku Allah ngalangkungan malaikat Jibril ka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Ketika Al-Fatihah diwahyukan kepada Rasulullah, iblis sampai menangis. Sebab Al-Fatihah numatak disebutkan Al-Fatihah teh sabab Fatihatul Quran nu ngamimitian Al-Quran disebutkan Al-Fatihah wajah tasmiyana surah Fatihah disebutkan Al-Fatihah teh sabab Fatihatul Rahmatillah ngabukakeun rahmatna Allah wa Fatihatul Inayatillah wa Fatihatul Maghfiratillah mukakeun barokah mukakeun inayahna Allah ku Fatihah. Bahkan iblis hafal bahwa Al-Fatihah bakal dibaca ke tiap-tiap umat Islam. Iblis sudah bisa memprediksikan bahwa Al-Fatihah akan dibaca oleh setiap umat Islam dalam setiap sholatnya. Sebab Al-Fatihah dalam mazhab kita, mazhab Imam Syafi'i itu merupakan rukun sholat. La sholata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab. Al-Fatihah dilungsurkeun ka Kangjeng Nabi iblis cerik sabab Al-Fatihah bakal jadi rukun salat tegas nama iblis cerik sabab bakal aya kewajiban salat keur manusia sedangkan salat inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Ketika jelema bisa salat daek salat hebat salatna bisa ngajaga salatna dijamin pasti bakal bisa ngajaga amal-amal nu sadena. Bener salatna bener amal nu sadena. Akibatnya iblis dengan semua tipu dayanya, dengan semua godaannya mual ngaruh kerja sama ahli sholat. Minum deui. Eta geus. Tah gitu. Janten cenah ieu hikmah keteranganana nu bieu. Qaul Imam Ibnu Katsir kapaham ku urang mah kudu bunga ku lahirna Rasulullah kudu bunga ulah siga iblis kan adon mewek pan iblis ketika muludan teh mohon maaf sekarang pun di zaman sekarang pun banyak orang-orang yang berakhlak seperti iblis. Dia sedih, dia bete, dia galau, dia tidak suka dengan peringatan Maulid Nabi. Terus, bahkan ngaharamkeun Nabi dahkeun kana muludan. Nyata firqah Wahabi.
Cek Wahabi mah kikian teh haram bid'ah ieu teh. Kawas iblis cik urang sia kehe kelakuan teh. Ya, Maulid Nabi, peringatan Maulid Nabi samodel kieu teh adalah salah satu aplikasi implementasi realisasi pembuktian tina mahabbah rasa cinta orang ka baginda Rasulullah sallallahu alaihi pembuktian cinta ieu teh urang teh. Kenapa? Karena cinta amrun ma'nawiyun, amrun i'tibariyun, amrun akliyun. Perkara nu moal bisa dinyatakan wujudna secara konkret. Butuh bukti. Contoh deletikan punten, tah neon. Ieu neon asa kumaha teh kira-kira? Oh, daleh ku sia atuh tingali. Ieu neon asa kumaha teh? Aya katampo teh setrumna. Geningan bisa ngahukuman ieu neon aya setruman. Aya cirina nyata huruf. Jadi setrum teh abun manawiyun model cinta. Sapeker ieu sami, ieu sapeker aya setruman daripada urang teu nempok kana setrumna, tapi urang bisa yakin bahwa eta sapeker aya setruman, selalu aya ciri naon huruf. Cinta ge sami. Cinta teh suatu perasaan indah dalam hati. Suatu perasaan indah dalam hati yang hanya bisa dirasakan getaran oleh jiwa. Mau bersikap tinggal ku panon cinta mah. Tah model ieu pun tentang tinggal ka dieu. Kata pun teh ieu. Kata pun teh gerakna. Ieu curug kata pun gerakna teh. Katingali lamunnya katingali rek nanya. Ari gerak teh panjang apa buleun? Panjang. Lamunnya panjang buleun boleh. Oke. Tek nanya di eta gerak teh warna hideung hejo apa naon? Gerakna moal katingali taharupna mah moal katempo gerakna mah moal tagoyur pergerakan teh abun manawiyun butuh kana ciri maka aya cirina ieu curug bergerak terjadi pergerakan dalam curug ini kenapa? Sebab ada cirinya apa? Terjadi intikal pindah min halatin ila halatin ukhra wa min makanin ila makanin akhar. Cirina pindah terjadi taharuf pergerakan. Urang ayakeun muludan samodel kieu tiap tahun muludan datang bulan Rajab Rojabat ieu teh implementasi pembuktian cinta urang ka Rasulullah. Ari ngaran-ngaran cinta mah aduh Pak. Seueur carana banyak cara untuk mengekspresikan rasa cinta. Contoh saperikeun urang keur kapeng-peongan ku kabogo. Hiji pamuda kapeng-peongan ku hiji awewe. Paru-paru ekspresi cinta. Aya nu ekspresi cinta ingat wae terbayang-bayang di mata tak luput dari pandangan. Kabayang bae lamun nang karakasa luhurun nyanyi girasa gigireun lamun nang kuban asahan handapeun aya nu ngaekspresikeun cinta pagaweanana nalika kapeng-peongan ku kabogo aya nu nyanyi bae rek sare nyanyi hudang sare nyanyi keur modal oge nyanyi siirang boleh siirah lais cek dia anu kapeng-peongan ku kabogona laisa li rahatun wala li shifaun min saqami illa bi wasli habibi taya kasenangan nu baris mubaran angin patapan sareng anjeun pujaan sabab tetep anjeun parantingiuhan diri abdi tina rupi karinduan ganti lagam ku bahar kawil faulun mafailun ana maridul hawa wal majnunu sawali laisa li shifaun illa biwasli khalili kuring gering emutan
cara jalma nu edan ubarna angin patepang sareng anjeun pujaan nyanyi wae oge aya nu ngaekspresekeun cinta kapengpeungan ku kabogoh aya anu naik tangkal Mang Mamat kapengpeungan ku kabogoh anu ngaran Wiwin ieu Mamat naik tangkal kalapa tarekel ka luhur geus di luhur teh Wiwin I love you kalau si Mamat geus kieu gudumrah aya di nu ngaekspresekeun cinta kapengpeungan ku kabogoh pemuda-budak ngorek dari Mang Mamat ogoh kana ini nyeun tato ditato anjir dia nukir tato ngan ku sabab kurang modal ku getah limus ku getah limus aya lope dia Mamat lope Wiwin atuh ngan ku sabab ku getah limus lopena teu sampurna kawah tomat cenah eta mah Allah rupa-rupa ngaekspresekeun cinta termasuk mengekspresikan cinta orang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baik buktikeun cinta aranjeun ka baginda Rasul kumaha buktikeunna pertama laksanakeun sunnah daek kedaek eta mah malahabani walam ya'mal bi sunnati fa huwa kadzdzab laksanakeun sunnah Rasul ngan kumargi dina kitab Hikam Tiamah tanawwa'at ajnasul a'mal litanawu'i waridatil ahwal nu matak beraneka ragam rupa-rupa amal ibadah aya salat aya puasa aya maca Quran aya maca sholawat aya tasbih aya tahlil aya munggah haji aya zakat aya sedekah nya rupa-rupa amal ibadah teh naon sababna sabab litanawu'i waridatil ahwal sabab rupa-rupa anugerah ti Allah datang kana hati urang mata sakapeung urang keur waktu isuk datang waridat anugerah ti Allah hidayah ti Allah kana hati urang cik urang ayeuna mah hayang maca Quran nah ber maca Quran berang setik ganti waridat dongkap cahaya ti Allah anugerah ti Allah kan hati orang ayeuna mah asa bosan maca Quran teh hayang ganti ku sholawat ada orang manusia Pak orang manusia sok boga sifat bosan wajar teh wajar manusiawi da ku sabab Allah taala nyiptakeun urang dibarengan jeung bosan sok aya rasa bosan maka ditanawukeun waridatna tak termasuk kamu dikenasa cinta bebas malah kamu dikenasa cinta ke Rasulullah termasuk ngalaksanakeun maulid Nabi model kieu sabab eusina maulid Nabi teh hiji ngabuktikeun cinta ka Rasul kata mahkamah teu bertentangan jeung syariat Islam sabab eusina maulid teh hiji naon maca Quran tadi nah maca Quran naon deui yang tawisna urang tiasa silaturahim eusina pangajian menang teh eta menang apapun judulnya ya, apapun judulnya asal eusina tidak bertentangan dengan syariat Islam maka itu dibolehkan sabaliknya apapun judulnya sanajan alus cek paribasana ya. Sanajan alus judulnya tapi ketika eusina bertentangan dengan syariat Islam yaitu tidak boleh sanajan judulna masalah punten contoh andai kata judulna teh masalah dakwah akbar contoh yang punten judulna dakwah akbar tapi usina dangdutan menang teh eta teu meunang apapun judulna penting eusina kata mata mulu dan memperingati lahirna Rasul eusina pangajian oh cocok atuh mah torojo Wahabi maulid Nabi bid'ah maulid Nabi haram goblok sia cegura siapapun orangnya yang mengharamkan membid'ahkan
akan peringatan Maulid Nabi seperti ini, maka ketika dia menginginkan syafaat Rasul, maka berarti dia orang yang tidak punya malu. Eueuh ka era, eueuh teu gablek ka kenyos, hayang syafaat Nabi tapi na cadu kana muludan. Eueuh ka era, hayang syafaat Nabi tapi anti Maulid Nabi. Allahu Akbar. Eta kade pertahankeun keaswajaan, pertahankeun perkuat akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Ya mungkin di desa Pagelaran mungkin kabilang aman mungkin, tapi mohon maaf, Wahabi sudah bergerilya Pak. Wahabi dengan masif mereka menyebarkan paham-pahamnya, amaliyahnya, harokahnya, fikrohnya disebarkan ke Wahabi. Allah pertahankan akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Ada orang dia Ahlussunnah sanes, ada orang di Islam naon Ahlussunnah wal Jamaah. Benar, yakin betul, alhamdulillah. Sebab Islam teh 73 golongan Bapak Ibu. Islam teh saur Kangjeng Nabi akan terpecah belah menjadi 73 golongan. Eta nu pokokna can anakan incuan nu pokokna 73 pirko Islam, nu 72 pinar dolalah sesat pinarakan kabeh iwal kieu di baka salam sa ma'ana alaihi washabi. Buktina Islam Ahlussunnah wal Jamaah. Yakin orang di Islam Ahlussunnah wal Jamaah, yakin bener. Cek simkuring mau kepercayaan kurang cek heula. Allah wujud kidam mukhalafatu iyamu wadaniyah ilmu basor kalam aliman hayam samian tafsiran. Bener tak ngaduk ke Ahlussunnah wal Jamaah nu apal eta mah. Wahabi mah anti. Hari di dia lamun Ramadan sok taraweh sabaraha rakaat tarawehna? Hah? Lu bener itu? Taraweh sabaraha rakaat taraweh? 20 tilu jeung tah kitu atuh pang taraweh deuna ge. Taglibiahkeun bae lah. Hari subuh sapunur subuh. Berarti bener alhamdulillah. Oh jadi Ahlussunnah teh sok kunut. Keheula, bahasanya keheula. Kenapa? Ahlussunnah wal Jamaah kedapal. Minimal orang kedapal. Siapa kita? Siapa mereka? Yang namanya Islam Ahlussunnah wal Jamaah. Kupingkeun di dalilna. Muttabi'us sunnati wal jamaah hum tabi'u madhahibil a'immah. Yang namanya Islam Ahlussunnah wal Jamaah yang dijamin oleh Rasulullah akan selamat, dijamin oleh Rasulullah akan mendapatkan ridhonya Allah adalah hum tabi'u madhahibil a'immah, adalah umat Islam yang mengikuti jejak para alim ulama. Ayat jalurna bahkan kukuh. Fa fil usuli tabi'ul madhhaba asy'ariyil maturidiyil mujtaba. Mengikuti ulama yang jelas keilmuannya dalam bidang usuluddin, bidang tauhid, bab akidah, bab keimanan, ada imamnya, ada ulamanya. Siapa? Adalah Imam Abi Hasan Al-Asy'ari dan Imam Abi Mansur Asy'ariyah Maturidi. Selain daripada itu bukan Ahlussunnah wal Jamaah. Mana? Ketika akidahnya tidak sesuai dengan apa yang digariskan oleh Imam Asy'ari atau Imam Maturidi, itu bukan Ahlussunnah
sunnah wal jamaah. Awas. Kata imam ada. Naon kitabna Tijan. Anu diurang di haji Tijan, Sanusia, Fathus Somad, Sanusia, Ummul Barohin, Johar Tauhid, tara kitabna. Ya. Ade sing waspada. Sabab loba Wahabi ngirimkeun kitab-kitab buku-buku ayeuna. Digratiskeun di bukuna ge. Akidah uluhiyah rububiyah. Wah, ade tah bahaya. Wa fil furu'i ahadal arba'ah hum qadatu hudatu hadil ummah. Dalam bidang furu', dalam bidang fikih, apakah itu ubudiyah, muamalah, munakahah, jinayah, tata cara bagaimana kita wudu, bagaimana kita sholat, bagaimana kita puasa, bagaimana kita melaksanakan semua ibadah, bagaimana kita cara melaksanakan bermuamalah, berinteraksi sosial, berjual beli, ngagadekeun, ngahutangkeun jeung sabangsa. Eta ge sami aya aturanna. Islam wal sunnah puguh jalurna aya ulamana saha? Salah hiji ulama nu opat. Hum qadatu hudatul ummah. Inilah yang harus kita ikuti sebab mereka petunjuk umat. Mana nu opat? Pilih hiji. Asy-Syafi'i Hanafiyil Mubajjali wa Malikin wa Ahmada bil Hambali. Pertama Imam Syafi'i didahulukan karena beliau imam kita. Nu kadua Imam Hanafi, tilu Imam Malik, opat Imam Ahmad bin Hambal. Pilih hiji mangga. Di urang Indonesia mayoritasnya Syafi'iyah. Ketika mengakunya umat Islam, mengakunya Ahlussunnah wal Jamaah, tetapi menolak konsep madhab, menolak Imam Syafi'i, menolak Imam Hanafi, menolak Imam Maliki, menolak Imam Ahmad bin Hambal, menolak madhab, maka berarti dia bukan Ahlussunnah wal Jamaah. Model Wahabi pun, Wahabi mah menolak konsep madhab. Maka jargona kita kembali kepada Al-Quran dan As-Sunnah. Eta jargona Wahabi. Cek urang keheula kembali kepada Al-Quran dan As-Sunnah. Waduh, hese Al-Quran teh jero manana. Rek dibikin ke masyarakat awam bahaya. Ya. Kembali kepada Al-Quran dan Sunnah tidak menjamin akan keselamatan. Mohon maaf, kupingkeun, kuhate. Kembali kepada Al-Quran dan As-Sunnah langsung tidak menjamin akan keselamatan. Justru banyak buktinya kembali kepada Al-Quran dan Sunnah tanpa basic ilmu menjadi sebab kesesatan dan kekufuran. Terus saeutik. Nah, hakang teu salat. Oh, cenah kuala mah geus wajib salat. Nah, hakang mah kejeun teu wajib salat. Pokokna mah kaula mah geus wajib salat. Rek subuh, rek asar, lohor, maghrib, kaula mah geus wajib salat. Nah, hakang mah kejeun wajib salat. Pancet Allah na Quran, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Anjeun kudu ibadah ke Allah nepi ka anjeun yakin. Urang mah geus yakin ka Allah Taala. Geus yakin urang mah. Oh, cek urang eta sia kehe. Oh, sia. Ngaji tafsir eta nyokot Quran langsung tanpa ilmu. Yakin pelebani mah keheta yakin dohir lapar. Ulama mufassirin menyatakan wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin teh anjeun kudu ibadah ka Allah hatta ya'tiyakal yakin sehingga anjeun nepi ka modar. Yakin teh mana modar mana maut. Jadi salat teu pika pae sabab maut teh perkara nu diyakinkeun. Yakin teu urang bakal maut? Yakin. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Jantan kembali kepada Quran dan Sunnah tanpa ilmu wah kacau, enggak sesat. Ya, gitu. Salajengna aja deui dina bidang usul. Tasawuf. Wa fi tasawufi awil tariqati
ilal haqiqati. Dalam bidang ilmu tasawuf atau bab thariqat Islam Ahlussunnah wal Jamaah ada imamnya, ada jalannya. Saha kita mengikuti madhab Imam Junaidi Al-Baghdadi qaddasallahu sirrah. Imam Junaidi Al-Baghdadi kejeng Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Nah, tadi antawisna imam-imam dina bidang tasawuf. Jadi sudah tertata dengan sangat rapi Islam Ahlussunnah wal Jamaah. Bab usuluddin, bab tauhid, bab keimanan kesah imamna. Bab furu aya imamna. Bab thariqat tasawuf aya imamna sami. Maka sempurna Ahlussunnah wal Jamaah terjamin. Rukun iman malah rukun iman genep. Atau usuluddin. Tuluy fikih itu ngabereskeun ngamasarkeun urusan rukun Islam, keislaman. Usuluddin ngabereskeun keimanan, rukun iman genep. Tuluy fikih guru eta ngabereskeun keislaman, rukun Islam aya 5 jeung genep 11. Tuluy tasawuf ieu ngabereskeun ngamasarkeun kaihsanan, bab ihsan. Iman, Islam, ihsan. Ari ihsan sabaraha rukunna? Hiji naon? Anta budallah kannaka tarah wa lam takun tarah fa innahu yara. Eta rukun ihsan. Jumlahkeun. Usuluddin ngabereskeun bab keimanan, rukun iman genep. Fikih ngabereskeun keislaman, rukun Islam aya 5 jumlahkeun 11. Tasawuf ngabereskeun bab ihsan, ari rukun ihsan sabaraha? Hiji jumlahkeun 12. Tah, ieu jaga anu 12. Lamun 12 perkara ieu maslahat kajaga, insyaallah bakal selamat dunia akhirat. Lamun teu kajaga cilaka banget eta, disebutkeun cilaka 12. Maka angka 12 angka yang luar biasa Pak, 12 teh. Banyak hal yang bersimbolkan 12. Udun samsu samungkus para 12 batang. Satahun 12 bulan. Naon deui? Sepak bola? 11 ya? Pengeta sepak bola ketika tendangan penalti 12 pas atlet maksudnya tim main 11 pemain nama disebutnya tendangan 12 itu paling penting. Ketika 12 ieu dijaga dengan rapi, bajakin bakal selamat. Nah 12 teh rukun iman genep, rukun Islam 5, rukun ihsan hiji. Eta umat penuju Islam Ahlussunnah wal Jamaah perkuat. Tadi antawisna amaliyah aswaja Islam Ahlussunnah wal Jamaah ieu rutin ku urang ngayakeun maulid Nabi muludan teh disebatna. Oke, salajengna para wargi sadaya dalam kitab Nurul Absor dijelaskan diterangkan bahwa dina saat acan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat. Awas. Ketika Kangjeng Rasul nuju teu damang kalawan teu damang anu nganturkeun kana wafatna. Dongkap cenah Bapa malaikat Jibril ke Kangjeng Rasul. Ngobrol rengaring itu. Nya dina sebagian obrolan Kangjeng Nabi naros ka malaikat Jibril. Jibril cek Rasul. Ari anjeun nalika kaula geus maot Jibril, apakah anjeun masih kena bakal turun ke alam dunia? Hal tanzilu ila ardi pada wafati ya Jibril, apakah anjeun masih kena bakal turun ke alam dunia? Apakah anjeun masih kena bakal turun ke bumi Jibril nalika kaula geus maot? Cek Jibril, bala ya Rasulullah, sumuhun ya Rasul, kaula masih kena bakal turun ke alam dunia walaupun anjeun pasti aya.
ngan ya Rasulullah turun kaula kalam dunia ganti tugas beda tugas rek naon tugas ngaji belanjeun turun ka dunia sanggeus kaula wafat cek Jibril kaula turun ka alam dunia sabada anjeun wafat ya Rasul lain rek nurunkeun wahyu tapi na kaula rek nyokot 10 perkara nu paling berharga nu aya di umat anjeun. Awas, malaikat Jibril bakal turun ke alam dunia sabada wafatna Kangjeng Nabi nyandak 10 mutiara, nyandak 10 perkara nu paling berharga nu aya di urang. Kata kieu kade pertahankeun 10 ya. Ulah sampai kacanda ku malaikat Jibril. Naon cenah Jibril 10 perkara mutiara nu paling berharga di umat kami nu ku anjeun bakal dicokotan kalawan nuntut tade Jibril. Cek Jibril al awalu arfaul barakah minal ardi. Ya Rasulullah kaula bakal turun ke alam dunia sabada anjeun wafat teh nyata rek nyokotan kabarokahan di ieu bumi. Barokah bakal dicokotan ku malaikat Jibril sabada wafat Kangjeng Nabi. Mangga punten tingali zaman ayeuna. Teu saeutik Pak. Yakin ieu geus nyata. Geus loba pisan barokah anu dicokotan ku malaikat Jibril. Contoh dina bab usaha. Dina bab usaha dengan duit. Loba jelema usahana maju. Duitna loba. Sawahna hektaran, duitna jutaan, tapi kasusahna loba pisan. Nah, hesekan ibadahna berarti kurang barokah. Terus ongkoh beunghar tapi na pagawean ngeluh jeung ngeluh we. Loba duit ngan ngeluh jeung ngeluh hesekan ibadah berarti eta kurang barokah. Awas. Maka punten teangan kabarokahan dina usaha urang rek muka warung, rek bersawah, rek berkebun, apapun usaha urang teangan kabarokahan. Utamakan mencari keberkahan, mencari kualitas, jangan mencari kuantitas. Jangan keberkahan. Maka kade usaha orang Jakatan, woi, Jakat keluar ke Jakat, woi, Jakat, sudah tarik, Jakat keluar ke Jakat. Ketika hiji daerah masyarakatnya hese zakat, hese sedekah, maka Allah bakal ngunci keberkahan. Dikunci rahmat Allah, dikunci maghfirah Allah. Hese barokah, jangan barokah. Jakatan usaha urang. Tongpo sedekah kaluarkeun, meh lancar. Ulah katipu ku dunia. Punten. Ceuk duit ngagoda ka urang, cek duit, woi menangkeun aing, udah aing menangkeun aing, mun aing menang dijamin sia senang. Cek duit, cek pangkat, woi manusia menangkeun aing, udah aing, mun aing menang ku sia dijamin senang. Cek pangkat naon deui cek sehat cager cek sehat cek cager beunangkeun aing udah aing percuma loba duit percuma boga pangkat luhur tapi awak kelegring beunangkeun aing cek cager mun aing beunang sia dijamin senang. Terus naon deui cek awewe beunangkeun aing udah aing mun aing menang senang hirup senang udah pemajikan rek dicanong hagae cuma bisa-bisa we mah naon bujangan ribu kawin ribu mending kawin hangat-hangat tapi cek Allah kupingkeun cek Allah woi sing ingat ka aing sing deukeut jeung aing cek Allah mun sia deukeut cing aing ku aing dibikeun kabeh
jika duit berkata benangkeun aing sia dijamin senang, cek pangkat benangkeun aing sia dijamin senang, cek sehat benangkeun aing dijamin sia benang, cek ilmu pengetahuan benangkeun aing dijamin senang, cek Allah sing deukeut jeung aing didikeun kabeh. Terus jadi kuncinya dzikrullah muqarabah ka Gusti. Meh naon? Meh barokah tetep aya, malah bertambah. Teangan ka barokah. Santri punten. Santri. Waduh geus ya. Punten kapungkur mah ilmu teh hese kapungkur baheula breto hese zaman mama sati bigentur masalah mama sohibun nikasi masalah komo beda itu hayang kitab teh bapak kudu nulis dina daun lontar, kudu nulis dina tulang, nulis dina kulit sasatuan, ditulis kitab teh hese kitab teh baheula kumaha ayeuna hayang kitab naon tinggal meuli ka toko Ikro balata toko Ikro rokok di toko tinggal meuli ka toko eueuh di toko ngadownload ayeuna kabah Google betul gampang teu ka download ngan batu buka kitab fotokopi ayeuna beres gampang kitab naon bahkan ilmunya pun sudah sangat mudah. Buka internet, tanyakan ke Bang Google hayang naon. Betul. Tong nanyakeun bab ilmu bab heunceut ge aya dinya. Sangat mudah. Hanya cukup ada pulsa dan kuota beres. Termasuk sinyal kita. Harus sinyal. Botol di mana aja saya. Asal boga kuota sinyal halus buktinya kan gampang semakin mudah ilmu bahkan punten ayeuna mah ilmu teh aduh loba kitab nu geus diharkatan baheula mah kitabna kitab gundul eueuh patah eueuh doma eueuh sukun ayeuna mah kitabna kitab jabrik barokan kitab oge ayeuna mah kitab ge barokan ayeuna geus diharkatan bahkan sudah banyak kitab di samping diharkatan domah patah kasok dipangarogatankeun terus boh logat Jawa aya oge nulis logat Sunda geus aya kitab tafsirna aya dipangarogatankeun fatul aya kitab bahkan bukan hanya diharkatan bukan hanya dipangarogatankeun diterjemahkeun loba bahkan bukannya diterjemahkan dijelaskan loba semakin mudah untuk mengakses ilmu zaman sekarang tapi yang paling sulit yang paling susah yang paling mahal adalah barokah wese teh Allahu Akbar ieu dicanakan ku malaikat di atuh barokah kumaha ajengan nyurahkeun ajengan ngalogat ieu mah udud hakeun bae ngajaeuna mah bae bebas betul Bapak santri maupun santri batur ngalogat ieu mah udud amarna gaeng udud dengan bari ngalogat kenapa itu kurang adab kurang hormat punten jangan kabarokahan udah gen hormat jeung khidmat ke menjadi guru kosok ngamalkan Ratib Al-Atos Al-Habib Umar Al-Atos sok nyantumkeun hiji nami nyata Syekh Abdullah bin Baros Syekh Abdullah Baros yang upang orang maca Ratib Al-Atos hadiahna sakadinya
di samping ka Habib Umar Al-Atos teh ka Imam Abdullah Baros. Hiji riwayat upami anjeun ngamalkeun rotib Al-Atos hadiah nanganukur ka Habib Umar Al-Atos teu hadiah ka Imam Abdullah Baros eta mardud moal tolak rotibna moal ditarima rotibna lamun nganukur hadiah ka Habib Umar Al-Atos teu hadiah ka Imam Abdullah Baros. Padahal punten Imam Abdullah Baros teh beliau bukan seorang ulama. Asalnya ya beliau bukan seorang ulama, tapi sebagai muhibbin, bukan santri. Contoh dia riwayat nate Al Habib Umar Al-Atos gaduh salih rebuan, gaduh masyarakat, bapak-bapak sekitar, nesoka ngahidmah, muhibbin, tara ngaji siga santri ngan sok ngaji minggonan, itu asalnya gitu. Hiji waktos Imam Abdullah Baros nuju ngahidmah nuburkeun sapalih riwayat dipiwarang ku Al Habib Umar Al-Atos kada sasapu di halaman masjid. Di hiji riwayat deui nuju mencetan dipiwarang meseulan. Nah, ketika Imam Abdullah Baros nuju mencetan kitu nyana riwayat anu mencetan sampean Al Habib Umar Al-Atos. Saur Habib Umar Al-Atos keur ngaji ya, keur ngaji harapan santri barudak sakedeumi bakal tamu agung, bakal aya tamu nu agung, bakal datang tamu anu luar biasa nyata Nabi Khidir alaihissalam. Saur Habib Umar Al-Atos ngarang Rotib Al-Atos ka santrina, hei barudak sakedeung deui bakal datang tamu agung jalma mulia nyata Nabi Khidir alaihissalam. Nyarios itu Imam Abdullah Baros nuju mencetan sampai Imam Habib Umar Al-Atos. Itu mencetan we dari piwarang itu apa? Bener. Lami bapak dongkap di tepihan. Sanajan tebih keneh tos kaang seungitna. Seungit luar biasa anu dongkap teh. Cek santri oh iya yakin ieu tamu teh. Ieu Nabi Khidir teh. Hei punten. Lamun urang ayeuna ningali di ditu anu nuju icalana cireng gitu naon baslo batagor didinya aya Nabi Khidir kumaha kira-kira ayeuna nyampurkeun ka ditu hayang sakalaman pasti jadi sami ieu santri ningali ti katebian tamu anu dongkap atas wartos tadi ti guruna eta ti Nabi Khidir bajeng dengan kuana bener kategori seungitna ka angsa seungitna kabeh santri bapak nuju ngaos nuju ngalogat teh mah kabeh kaluar nyamperkeun ka Nabi Khidir hayang panggih jeung Nabi Khidir hayang sasalaman jeung Nabi Khidir. Nabi Khidir atuh hese panggih oge pan urang teh. Ketika santri kabeh lumpat nyamperkeun ka Nabi Khidir alaihissalam hayang sasalaman jeung Nabi Khidir hayang ngalap barokah ka Nabi Khidir kabeh santri berangkat kelumpatan iwati Imam Abdullah Baros anjeun nama cicing we Pak mencetan we ka Habib Umar Al-Atos mencetan we Allahu Akbar ditaros ku guruna ku Habib Umar Abdullah nah agen teh nyampurkeun ka ditu ka Nabi Khidir sawios pan abi dipiwarane di barang musilan salira can aya perintah abi ngalirenkeun ieu musilan ngutamakeun ngakhidmah ngahormatkeun jadi guru walaupun budak Nabi Khidir. Tapi masyaallah tabarakallah setelah semua santri nu sasalaman ka Nabi Khidir kabeh memang sasalaman dibikeun parangan Nabi Khidir. Ngan ketika Nabi Khidir lebet ka masjid nu pertama disampurkeun langsung sahaji Imam Abdullah Baros ditangkep ku Nabi Khidir. Kabeh santri Allah hebat. Bahkan di harita saud Imam Umar saud Imam Habib Umar Al-Atos mun aranjeun kabeh maca Rotib Al-Atos kudu hadiah ka santri kami nu paling utama eta Abdullah Baros dinya riwayatna begitu diabadikeun dina tiap-tiap roti ngakhidmah tah jangan ka barokah
barokah. Penting barokah teh. Naon ari barokah? Apa barokah? Naon barokah teh? Barakat al-barakah jundun min junudillahi yursiluha liman yasha. Berkah teh adalah tentara, legion, pasukan ti Allah. Pasukan ti Allah barokah teh anu dikirimkeun ku Allah ka jalma anu dikeresakeun ku Allah. Al-barakah idza halat fil mal kasaratu. Berkah lamun geus nempel asup kana harta banda maka bakal ngalobakeun. Harta nu barokah walaupun seeutik bakal nambahan, bakal ngalobahan, bakal cukup, bakal mahir, bakal kuat dipakai ibadah. Nu barokah harta, sabalikna harta mun teu barokah, sanajan jutaan, sanajan miliaran, sanajan hektaran, ketika tidak ada barokah di sana, demi Allah akan habis, akan beak. Mula barokah. Maka tiangan ka barokah. Wa idza halat fil walad aslahatu. Lamun barokah asup ka anak incu, barokah asup kana rumah tangga, maka bakal saleh kabeh. Salakina bakal soleh, pamajikana bakal soleh, anak incuna ge bakal soleh. Lamun eta kulawarga geus datang barokah ti Allah. Wa fil jismi quwwatu. Ketika barokah turun asup kana awak, maka bakal disabab kuat net awak dipakai ibadah. Bakal kuat dipakai ibadah. Sabalikna sanajan awak cager ketika barokah hese dibawa kana kalusan, hese dibawa kana pengajian, hese dibawa kana salat berjamaah. Betul. Jangan ka barokah. Wa fil waqti amaratu, lamun barokah asup kana waktu maka bakal ngaramekeun ku ibadah. Moal jenuh, moal kesel kali kami ke ibadah. Bakal betah migal ibadah lamun geus barokah dina hidupna. Jangan ka barokah. Tak hanya ka barokah bakal dicokot ku malaikat Jibril. Ngan tingali asbabul wurudna ya hadis tadi. Jibril bakal turun ke dunia sabak da wafatna Kangjeng Nabi teh diantawis teh rek nyokot barokah. Hikmahnya yang tersimpan di sana adalah naon? Barokah ku malaikat Jibril bakal dicokot di hiji jalma. Kupingkeun, barokah bakal dicokot ku malaikat Jibril di hiji jalma nalika bila mana hatena ta jalma geus maot rasa cintana ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabalikna ketika hati tajalma hirup cintana ka Rasul, hirup cintana ka Rasulullah, eta barokah malah dicokot, malah bakal ditambahan ke malaikat Jibril. Maka kuncinya adalah cinta ka Rasulullah. Hayang aman barokah urang, cintai Rasul. Cintai Rasul sabab qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Hayang barokah awet malah bertambah barokahna, hayang bener-bener nyata ziyadatul khair fil khair bil khair ilal khair digawe nyatakeun buktikeun cinta ka Rasul tong sampai pareut tong sampai murangan. Moal dicokot barokah ku malaikat Jibril, moal wanieun Jibril nyokot barokah ku urang lamun hati urang banget cinta ka Rasulullah, moal wanieun ditambah bahkan barokah. Wasani nomor kedua malaikat Jibril turun ke alam dunia sabada wafatna Kangjeng Nabi adalah wasani arfa'u mahabbah fi qulubil ibad. Jibril bakal nyokot rasa cinta di hati manusia. Hayang tingali punten jelema zaman ayeuna geus eueuh rasa cinta ka sesama Pak punten. Komo lamun lemput dina berita dina tiap-tiap TV, rek Indosiar, rek Global TV, SCTV, RCTI, RTCI, RT Maman, RTAF, RT Udin, RTAF aya bae tunggal berita pembunuhan. Betul. Pembunuhan,
permusuhan, tawuran. Aya wae. Bahkan punten masya Allah tabarakallah kusabab bukti geus berkurang rasa mahabbah, rasa cinta kasih sayang kepada sesama manusia. Punten saeutik anu saling bunuh. Aya anak ngabunuh bapana, ngabunuh indungna, sabalikna indung bapa salaki meh pamajikanna, pamajikan mah salakina, bapana meh budakna, tetangga jeung tetangga saling bunuh parasia akibat hal teu pira. Penting geus rasa sapakoh. Beda naon eta? Beda kurang cinta ka Rasulullah. Maka kembali kuncina cinta ka Rasulullah. Wasali sunu katilu diberebetkeun mah beres. Katilu malaikat Jibril turun ke alam dunia sabada wafat Rasul teh wasalisu arafa syafaqah fi qulubil aqarib. Bakal dicokot rasa nyaah, rasa deudeuh di hati antara baraya. Rasa saling tolong menolong, boro-boro jeung batur jeung dulur oge geus hare-hare. Geus hare-hare. Jeung dulur komo jeung batur. Pedah naon eta? Pedah nyata hatena geus leungit mahabbah ka Rasul atawa geus berkurang cintana ka Rasulullah sallallahu alaihi. Sabalikna lamun urang hati urang banget cinta ka Rasul pinu kumaha ka Kanjeng Nabi dijamin pasti bakal bangetnya. Komo punten loba kajian akibat hal teu pira, akibat naon? Bab warisan biasana. Oh, dulur jeung dulur parasia dugi ka saling bunuh, Allahu Akbar. Dugi ka kamari kejadian di daerah Banyumas nya da kitu rame. Di Banyumas akibat warisan Pak dulur ngabunuh dulurna eta dulurna dikubur teh dicor dikuburkeun bari dicor nu goblokna hadapeun masjid. Allahu Akbar. Talokesna di majama ayeuna di Banyumas geus eueuh rasa syafaqah di hatena eta. Wa rabi'u arafu adla minal umara kaopat Jibril turun ke alam dunia sabada wafat Rasul adalah bakal nyokot rasa adil di para pemimpin, aparat pejabat kebangsaan di bangsa, betul ngabodog duit rakyat bagian korupsi. Allahu Akbar. Geus ngutamakeun kepentingan mana sorangan, ngutamakeun dua golongan mana sorangan, ngutamakeun partai sorangan. Geus eueuh rasa adil. Peda naon? Nyata peda jauh hatena tina mahabbah ka Rasulullah. Jadi kuncina berarti tetep cinta ka Rasul kalau guna kuncina eta. Tapi mudah-mudahan sadayan aparat pejabat di negara Indonesia sing adil, amin, sing amanah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Nu kalimat wow. Jam 11 kurang seperempat. Nu kalimat Jibril turun ke alam dunia sabada wafat Rasul itu adalah arfaul hayya minan nisa. Jibril bakal nyokot rasa wirang, rasa era di awewe dicokotan rasa era ku malaikat Jibril ketika hati ta awewe eueuh mahabbah ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Punten tinggal di zaman ayeuna awewe yakin ari di dieu mah istri-istri di dieu mah oh insyaallah ahli surga sadayana, amin. Amin ya Allah ya Rabbal. Tapi amang ka belah kota saeutik tempo ke bola kota setik awe zaman ayeuna kalakuanana geus eueuh ka era. Betul. Allahu Akbar. Geus babalatak nya teh teh. Babalatak. Awe geus eueuh ka era, nembong-nembong orang. Geus puguh buuk mah aduh, buuk mah geus dianggap orang, buuk mah komo eta mah. Terus. Betul. Buuk mah geus dianggap orang ku si eta mah teu. Malah saya minta awe Gusti lagu Allahu Akbar. Make calana ponok sakieu sajengkal di kena terminal
Ari buah ribu nu aduh Gusti aku. Data nempo artis merenan. Nempo artis dina film. Ari artis na pantas. Agnes Monica siwena pantas da geulis. Make kana sakira pantas geulis bodas teh kabitaeun. Ieu si kokong urang pangadegan. Allahu Akbar hirup. Aya kabak bisul. Kajian modas ku hapur. Gusti nu aku. Digarot di ngepul ya. Si Agnes Monica mambakeun kana sakieu pantes turun tina mobil Mercy. Alicia goblok turun tina rumput awi. Gusti nu aku make celana nu ponok. Ari baju kaos sang-sang kaos oblong. Anu launa carang atuh katempo ku tangna oge. Ari susu badak aduh Gusti nu aku. Aduh. Mereka katempol lakukan tubuhna oge. Allahu Akbar. Ngarukur ngabungkus orang lain nutupan orang padahal nu jadi kewajiban teh satrul aurah lain ihatatul aurah kewajiban teh nutupan orang lain ngabungkus orang moal cupar kewajiban sakadar ngabungkus orang kumaha ngabungkus mah ongkoh make baju tapi lakukan tubuh katempo kene susu katempo lakukan bahkan putih lakukan tubuh nak tinggali susu nak katempo bukannya susu nak pentil susu nak ke kadulu kawas leupeut mun aya awewe make pakaian ngabungkus orang sebutna silep leput yang saya hormati udah loba ya Allah nutupan orang lain ngabungkus orang awewe teh nama Gusti nu agung geus bener-bener kurang kaeran jadi cokotan ku malaikat Jibril. Padahal khalqah insan antara rajul jeung awewe, lalaki jeung awewe. Tingali awewe bahasa Sundana awewe. Bahasa Arabna awe teh sama perempuan. Sarekeun mah balik sarekeun. Awewe teh bahasa Arab disebutna mar'atun. Abnapi imra'atun ngan sok disigatnahakeun di lil ikhtisar bil khafid ala lisan di dua hamzah imra'atun jadi mar'atun. Ari mar'atun secara ilmu istiqaq ya, ilmu istiqaq mar'atun awewe nu matak di mustaq disebut mar'atun sabab mustaq minhuna adalah muru'atun. Awewe teh mar'atun nu matak disebut mar'atun eta awe sabab mustaq minhuna sigot asliyahna adalah muru'atun naon wibawa. Jadi awewe teh makhluk yang sangat berwibawa, makhluk yang sangat dihormati, makhluk yang sangat diagungkan oleh Allah. Baheula mah awewe zaman jahiliyah ketika lahir awewe dikubur hidup-hidup. Gengsi ketika suatu rumah tangga suami istri punya anak perempuan era air baheula mah datang Islam langsung mar'atun naik derajat awewe. Maka awe kudu bisa ngajaga wibawa, jaga kehormatan. Sabab awe mah makhluk halus. Barang pecah sensitif gitu maksudnya awe. Oke awe dimatak disebut mar'atun. Oke hijir mustaq minhuna adalah mir'atun. Nah miratun kaca sabab awewe mah hirupna moal jauh ti kaca tingali ngenteu reka pangawasan kaca heulai awewe
ngagelis kebae hakna kebae beta fitrah we mana bahkan punten dina kitab Bugiyatul Mustarsyidin lalaki haram make cincin ta'adud muta'addid leuwih ti hiji haram ngata dua tempo hiji ieu mah hiji dua ya hiji katuh hiji kenca hiji gitu hiji lain bisa wae gitu hukumna nu haram teh muta'addid teh pilih jadi wahid najem dina puguh jadi manis make cincin comong paranti ka awewe hasiatna teh cingir dia make virus lain jajangku dia make deui kucupung curug make ieu make kawas tesi kawas tukang bako eta haram apa na bugiah mah kali lalaki mah kumaha awewe mah tombol ning leungeun kabeh 10 make cincin rek jempol suku gepek bae halal awewe teh ibu arek mah hei kabeh cincinan mana cek paribasana sabab azina hakul mar'ah berhias mempercantik itu hakna awewe takmir aku ya nu mata eta teh penghargaan Islam tah kami ibu-ibu kaum awewe berharga awewe teh jaga kehormatan maka kudu gede kemaluan harus besar kemaluan kamu ke bapak-bapak kudu besar kemaluan sabab al haya minal iman gede kaera teh besar kemaluan gede kaera bedanya beda pengertian ya gede kaera teh sebagian daripada iman lamun jelema utamina awewe geus eueuh kaerana waduh berbahaya berarti geus seutik iman ketika iman seutik lemah ketika lemah dikhawatirkan ketika modal coplok naudzubillahi min nah sedangkan kan biasanya secara fitrah khalqiyahna akal lalaki 10 nafsu hiji lalaki awewe akal hiji nafsu 10 geuningan cenah siga katempo lalaki nu bangetna sabab awewe oge gede rasa hayana gede rasa kaerana galina kitu tangan ku sabab eta awewe hatena geus kurang rasa mahabbah ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dicokotan ku malaikat Jibril nuntutan kaerana mata pertahankan kaera penting kaera teh awewe zaman ayeuna naringkah make calana terus awewe zaman ayeuna naringkah make calana awewe zaman ayeuna naringkah make calana awewe zaman ayeuna naringkah make kutangna awewe zaman ayeuna naringkah make bajuna aya antek baju jero kutang di luar kada ayeuna mah ada baju kitu awewe zaman ayeuna geulisna ka bina-bina hanjaka teuing akhlakna duka disimpen di mana kaluhur baju tersayang kahandap calana nyangsang bari lawon teh carang aing nempo meuni hayang udah aja kita pondok gede banyak kok gue saluas ya sokar Ustad juga kosongnya global tengah rasa awak montok hayo kalah make androk baru androk na teh pondok hampir katempo liang kabayangkeun lamun nagub kabayangkeun lamun nagub ngajeplok sagede sendok tembok pantos pisan mundi najan bau tai aduh bau tai kotokin Allah kan Allahu Akbar awas ketika awewe kurang
rasa eranya, rasa eranya. Dicokot rasa malunya bakal berkurang ka eranya. Biasa wah ka era kasalaki popolotot. Kasalaki popolot. Bari mulak can, bari ngomong dasar siap kanyut. Aduh, biasa wah ka era Gusti. Mata hayang kasahat rumah tangga perbesar rasa mahabbah ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngan moal nambah rasa cinta ka Rasul lamun urang jauh di para alim ulang pupuk rasa cinta ka Rasul ku pangajian, ku sholawat ya. Meh barokah kahirupan. 5 dah. Jam 11 euy. Waduh, 2 jam deui. Beak ku kebenengnya tuh tinggali perjanjian. Cek aing tadi biar kopi geus. Ya, cekaplah jam 11-nya. Pokoknya mah cekaplah nanggal 5 tah. Kondang tun hareup lah pokoknya mah 5 dianyuk tah. Siasa eta. Mangga tempowet dina kitab Nurul Absar. Mangga ningali keteranganna. Khutbah safada makadar hapunten kasuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah tikawit bagi kasir acara tausiah intisari Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam parantos rengse kanggo acara salajengna doa tutup anu mana doa tutup ieu aya strip miring katanya strip miring pada doa